Ieu daging keur ka mana ieu? Daging ka mana ieu? Kata-kata hari ini, Pok, ah? Liar. Liar. Nah, kata-kata hari ini liar. Liar. Terus kata-kata hari ini. Balik. Anjing, baralai kumaha ieu. Tong seuri balap. Anjing, bolontong guys tingali. Ngabawakeun ieu mah angerkeun. Lamun masalah pembagian nu kieu ya angerkeun. Kata-kata hari ini coba. Kata-kata hari ini tong dihulangan. Ieu ayeuna teh keur kurban. Heeh. Pabeulit. Pabeulit jeung naon? Ai batur mah pabeulit teh pabeulit kutang. Heeh. Ai urang mah pabeulit hitungan. Oh. Jadi lieur lah kudu kumaha ieu teh. Aya nu disalahkeun saha? Nu disalahkeun kabeh we da terus moal bisa disalahkeun. Nya timbangan di mana-mana ge nu disalah. Sebelum ngebejaan mah. Oh, bener tah. Mau balik. Kata-kata hari ini, Bos. Bos. Kata-kata hari ini, Mai. Lain Bojong Tanjung lamun teu balikan. Well gitu. Cing. Lagi. Coba bosna. Kata-kata hari ini, Bos. Very good, very well. Susu rayun mah kudu dirawel. Anjing kasar. Ngali keur ngajak nyacak. Eta naon eta? Kanyut. Anjing. Kanyut naon? Oh, kanyut naon. Kasar. Halo guys, welcome to jungle, amin. Perkenalkan ini. Nah, ini. Kata-kata hari ini, Tan. Hah? Kata-kata hari ini. Sing saha jalma anu nyolek ti kotok tuluy diangguan jelema belenggu jauh bau. Well gitu. Well.